dilugikeun ka almarhum almarhumah karuhun khusus sahibil walimah di dua belah pihak tangtosna karuhun almarhum almarhumah ahli qaryah kampung ayeuna Cipancur umum jami'il mukminin mukminat nu aya di alam barzakh. Ya Allah, muga-muga sakali di karuhun sahibil walimah umum karuhun urang sadayana muga-muga wayana ieu riungan dikintunan ku tawasul tadi ditaukidan di kusim guring di alam barzakhna sing aya dina rahmat Allah, amin. Saupama teu keuna jeung kahayang urang nu jadi ayeuna pawarisna muga-muga sing aya dina magfirahna Allah, amin. Ditempatkeun dina tempat anu istimewa raudhatan min riyadil jinan, taman tina sapalih taman-taman surgana Allah, amin ya Allah ya rabbal alamin. Nu paling spesial doa tadi ge doa simpuring ya Allah eta murang kalih nu parantos tangtos di ayeuna dilaksanakeun kitanana muga-muga ya Allah panjang ayeuna yuswana, amin. Amin. Kalayan beranjak usiana sing dipaparinan kacerdasanana, amin. Kalayan beh dituna dijantankeun hamba Allah anu soleh, amin ya Allah ya rabbal alamin. Yang patut mah muga-muga digigindingan dirarangkenan dipapaesan ku akhlak anbiya, akhlak ulama, akhlak aulia. Malah mandar tadi harapan buah hati nu jadi sepuhna dambaan anak anu ayeuna bakti anak nu soleh sehingga kapendak, amin ya Allah ya rabbal alamin. Ya kasahibil orang musyrik tina fakta na teu saeutik di daerah simkuring sok ngalaman lamun kadah ditu aya daerah tradisi dina tradisi eta kabeneran ayeuna si Encup aya si Encup ayeuna si Ugi tapatih si Encup teh mah udan alhamdulillah kuat ngaji mimiti ngayakeun jumaah di ditu salah baraha salapan urang bebeja hayang jumaah jumaah kamu dicaram dibacakeun papanjangan tanggal tepika salapan tepika 14 bebeja tepika 23 alhamdulillah aya jumaah dari ngaku nama Islam tapi sholat tara pelaksanaan di antara netah model hitanan kadang ada tradisi mana make kentol keneh karena kamu syrikan si kadek ayatnya baru masih kadek kentol kamu syrikan sok leuheung ieu geus kental bari kamu syrikan kontroversial jeung logika itu seperti hitungan nyeun lawang pantok kudu di ditu di dieu sagala rupa ai pas alusna teh cenah geuning lawang ka kulon salah kahalangan rezeki kawetan teu meunang ka kidu piraku kudu di luhur eta mah nyesatkeun teh bener-bener nya awas muga-muga geunah teu kudu panjang mana contoh dina hitanan lamun rek hitanan di ditu bengkong dipanggil budak didieukeun dina daun nangahompet daun dikikidingan ku samping ieu tah bengkong teh eta bengkong make gerak jalan heula gogeblik ngai nyeragan bumi puguh deui bela mah da sok aya di simkuring ge bela nu nyekel hayam begitu geresnya langsung dipencit pan aya kitu ngan eta lebihna nongcolang ayeuna musyrik nah datang heula ka kuburan karuhuna bebejana ngemang hade ari ngemang mah urang teh naon nya ngan ngemang teh abah si anu bade di hitanan istilahna weyahna abah sing disalametkeun sing di itu mental langsung ka kuburan bari mawa sajen da lamun jarahna ge kasih arjona geuning make ayeuna diiring ku gamelan ku gelang bari raguna buah kawu pan eta mah musyikan mental langsung lamun rek kawinkeun anak mental langsung bari mawa sepahkeun ai sepahkeun teh naon sapuratina tina ampok beas kalapa jeung saantero barang hajat sakala bentuk simbolis dibawa diserahkeun ka bapa kolot nyieun imah teu sagawaya sabab hitungan pantok diperhitungkeun lamun loba pantok pajakna ka kepala suku lain nyeun janela teu meunang sagawaya boga hayam boga pipiaraan terdaftar kudu aya daftar eta jelema mun boga hayam 10 aya pemasukan upeti geus akukeun 5 teu anjeun sama sekali sabab kental kepercayaan lamun dirempak ka benon
kabahsa kabenon teh lamun di urang mah kawalat ieu pamusyrikan. Semoga urang mah masih dijauhkeun nya amin. Naon sababna? Balik deui ka heulanan masalah khitan. Kadang ieu khitan geus ngajadikeun tradisi sadar alhamdulillah bahkan ngan rata-rata lamun diperhatikan umat Islam sadar narima hukum Islam teh ngan ukur dina masalah khitan. Alhamdulillah kesadaran sunatan mah cirina mana lamun budak can disunatan urang boga rasa beban. Anak nu simata wayang anak belahan jiwa aya parentah hukum ti Allah keurut alat vitalna tapi kaboro-boran darah urang teh suatu kebanggaan kuat ngeuneuh pepetasan nu melukai nage bengkong kuat di ampopan bener eta sadar narima hukum ti Gusti Allah. Sedang eta didinya perang urang teh merangan kanya panti catrok saeutik oge duh anak peuting pati oboran bisi kureungit anak urang jual hukum wayahna teu kakucupna bari arah vital berbahaya kurang-kurangna da hukum sadar we urang teh terus eta kanyaah kanu jadi anak kureungit ge nyaah ieu kuat dilukaan model kitu da hukum sadar we bahkan suatu kebanggaan bunga terus kudu nama narima hukum ti Allah lain hitan hunggul kabeh tarima dengan kebanggaan dengan air bunga puhara narima hukum ti Allah teh makaya menang ukuran nisab payana keluarkan 10% zakatna haleke dese bener nyaah cek urang cek tadi ge nyaah ngan teh hukum ti Allah nyaah anak kudu dilukai dah hukum tapi ka dilukaan eta budak terus ari kana hitan mah sadar dina urusan zakat mah masih kenehnya terus jita ngankeun ulaanan proses pelaksanaan khitan nama tapi nu kudu dikaji hikmah dari pelaksanaan khitan nu mana ieu teh baca ku urang kaji di antara hikmahna pertama tadi teh sing bisa ngelehkeun nyaah ku hukum Allah hiji teh nu kaduana sing bisa hirup adil demi nanyerna hukum Allah. Sedangkan krisis keadilan geus hese keadilan di negara geus lieur keadilan eueuh bener ari kitab adil teh nempakeun hiji perkara dina tempat teu cueut kanu koneng conteng kanu koneng teu cueut kanu beureum upamananya adil disebutna dalam artian rek kadulur rek kadeungeun pokona hukum bari teh wayahna tangtukeun. Tah urang ge enak hitam cek tadi nyaah da anak kadang urang opat rek nangsulkeun bebeneran make di lobi da ieu mah dulur jeung sajabana nu akhirna hukum jadi barobah bener. Hikmah di antarana masalah hitanan. Terus deui ka dituna urang teh tadi ge tuntutan sebagai orang tua diamanatan anakku Allah Subhanahu wa taala maka aya parentah nu pertama diantarana wanohkeun eta anak urang kana agam muru auladakum bisolat diantawisna parentah anak anjeun salat kecap marentah salat berarti jeung aturanana kaya sabab lamun marentah salat dina salat aya rukun dina salat aya syarat sahana dina salat aya pembatalanana berarti parentah anak anjeun salat hiji parentah pikeun ayeuna budak pertama lamun dititah salat kudu nyaho naon rek dipigawe ku budak teh nu kumaha salat teh begitu beri ilmu tentang salat berarti nitah salat dina salat aya rukun kaya parentah seolah-olah Rasul marentahkeun papatahan ilmuan budak urang tentang rukun papatahan kita sholat parentah kita sholat berarti tuntutan yang urang ilmuan anak urang tentang syarat sah sholat bisi karempat aturan pembatalanana parentah anak anjeun sholat berarti parentah ka urang nu jadi kolotna kewajiban pikeun ngilmuan tentang pembatalan sholat urang geus kitu can hiji tak awas
naon tamata peran penting di dia mampu ku urang teu mampu pasrahkeun ka lembaga ka ahlina pasantren aya majlis-majlis ayeuna pendidikan aya sok ngan ulah kos miceun ayeuna kuyak ka leuwih weh terus geuning saur Rasul bahkan ngandika dina kitab Ittihad Imam Ghazali ngandika saur Imam Ghazali fa innal walid sababun wujudil hadirah bapak orang tua teh sebatas sabab wujudna anu hadir wa hayatil fania jeung jadi sabab kehidupan anu bakal ruksak kolot peran kolot otak aya bahasa keterangan lain kolot mah hibdul jasad leres ngaraksa jasad di dia sabab wujudil hadirah walid orang tua mah sabab wujud Allah rek ngagelarkeun manusia make pelantara make sabab menjadi kolotna tapi kawujudna jelema sabab wasilahna nyaeta nu jadi kolot fa innal walid sababun wujudil hadirah sabab wujud anu hadir kolot mah wa hayatil fania kolot mah sabab kehidupan anu eta kehidupan pana teu abadi sabab bakal aya tungtungna pak pae eta kolot tapi dibalik eta wal muallim ari guru mah nu ngamamatahan nu ngadidik ayeuna nu ngelmuan muallim contoh di pasantren namun di dieu aya muallim pangaosan urang karetah muallim nya urang kebeneran bermah ayeuna kolotna kali urang jadi muallimna beureun merangkap eta mah pokona muallim nu ngadidik nu ngabina nu ngelmuan mah eta mah disebutna sababun hayatil baqiyah sabab hayat anu tetep ada imah anu langgeng mata aya basa guru mah hibduroh terus langsunganana dina kitab Ittihad eta laulal muallim lamun eueuh muallim eueuh nu ngadidik eueuh nu ngelmuan rek kolot mah rek ku orang ayeuna anu sejen sifat ku kiai jeung sajabana da urang rasa teu mampu urang mah lain teu mampu najan mampu ge teu sempet itu upama aya pokona laulal muallim lamun eueuh nu ngamurukan eueuh nu ngadidik eueuh nu ngelmuan lan sakko makasola min jihatil abi kadituna bakal nyeret bakal ngadorong mana lan sakko bakal ngajur makasolak min jihatil abi naon anu dihasilkeun tina arah-arah perjalanan kolot perjalanan inung bapak upama mana nu dihasilkeun ti inung bapak tadi teh wujud urang jasad heulanan eta jasad urang syariat hasil tinu jadi inung bapak laul muallim kitu sunahna lamun eueuh muallim langsako ma'asala min jihadil abi awakna oge nu eta awak teh seolah-olah jihad dihasilkeun tina inung bapak langsako bakal nyeredakan awakna ge sedang awak dihasilkeun tina inung bapak ilah-ilah daim kana keruksakan anu langgeng jadi ceuk sunana kieu lamun eueuh nu ngadidik eueuh nu mamatahan eueuh nu ngelmuan maka anak urang lamun anak urang anu eta anak urang teh aya wujud teh syariat ti urang maka lamun eueuh muallim wujud awakna fisik jasadna ge bakal timbul jadi keruksak kabeh karti kumaha anak urang syariat wujudna menang ti urang lamun tanpa didikan tanpa ilmu nu akhirna barang nu diharamkeun nu dilarang narkoba diinum ruksak teu awakna ruksak sedang eta awak teh hasil dari proses ayeuna nu jadi urang nu jadi kolot laulal muallim lan sakum ma'asola min jihadil abdi pasti bakal nyeret ngadorong nu dihasilkeun ti inung bapana ilah-ilah daim kana keruksakan awakna ge ruksak terus deui urang teh sasiereun sabeunyereun ladang paes poho paena paes posok saolah-olah usaha kuatnya rek ngagunakeun nya rek ngahuapkeun da hayang aya tinggalkeun ka anak tapi kakawaris ku urang harta tah harta warisan ti urang nu jadi kolotna maka solak min jihadil abi tadi sebutna cara awakna teh
laulal mualim lamun eueuh ilmu eueuh nu ngadidik kadang diwaris harta ge beak bener dipake auntah dipake itu ieu tanpa didikan dalam sabab naon pokona tuh mulai parun cakang dirempak jeung sajabana eta jalma dak sabab teu boga didikan berarti penting peran mualim penting peran anu ngabina anu ngadidik mualim mana cenah eta teh nah ustad hungkul nah kiai hungkul itu nih saur Imam Ghazali kami ngamaksud nu dimaksud ku kami mualim teh mualimu ulumil akhirah mualim tentang nu mamatan ilmu akhirat al ulumi dunya atau tentang ilmu kesehatan tentang ilmu ketatanegaraan tentang ilmu ekonomi pokoknya tentang ilmu dunia dengan ayat kain biqasdil akhirah lamun neangan ilmu dunia kudu tujuan yang akhirat tah mualim eta tetap berperan mana bisa nyalametkeun anak urang baik secara fisikna baik ditinggal maka sholat min dihatil abi ditinggal tinu jadi kolot na jeung sajabana insyaallah lamun aya mualim hartina boga didikan boga ilmu mata salah tadi saur guru urang sadayana wayahna ilmu heula terus ilmu heula Rasul tuang geuninnya jeung hiji budak mora barang keur pas tuang dimulai malaikat Jibril ku budak teu katingali ya Rasulullah budak-budak kang gigireun anjeun umurna ngan sak jam deui itu ku Rasul dicaritakeun ka eta budak jang umur anjeun sak jam deui ceuk eta budak mora nu daang di bejaan saur Rasul umur sak jam deui ceuk tadi ge lamun urang di bejaan umur urang paeh sore atawa komo sak jam deui urang geus salera daang ge pareum jigana bener naon sababna disebut dulu con da itu Rasul mutlak bener mustahil bohong matak langsungnya percaya ya Rasulullah Gusti umur abdi baru sak jam deui sang Rasul kudu dimanfaatkeun digunakeun naon Gusti ieu umur sak jam kumaha sang Rasul pake ku anjeun ngaji ngan ku sabab kaula aya kesibukan ge wayahna ka Ali ka ditu ngajina titah ngaji ka sahabat Ali radhiyallahu anhu wa karamallahu wajhah Rasul teu nitah kuburu tobat sia sabab sia budak mora pagawean doraka umur sajam deui teu percuma dititah tobat teu nyahok ilmuna tobat kalah jadi tobatna tobatan deui bener teu sia buburu ka ditu salat teu sia buburu puasa teu Rasul nitah ngaji ningang teh datang ka sahabat Ali karak gebrak rek ngaji kaburu jam beak sak jam maut eta budak maka eta budak tetap ahli surga sabab maut dina lamkah rek tolab ilmu temetak muga-muga sakali deui urang sadayana review nganu model kieu sing kalebetkeun golongan ahli tolabil ilmi amin mana peran pentingna ieu ngaji terutama kembali seolah-olah sohibil walimah ngawalimahkeun khitan nu jantan putrana ditung-tungan ku pangaosan tadi seolah rek ngawanohkeun rek ngawawuhkeun kanu jadi putrana mana nyaeta tentang agama terus di antara syariat agama teh nyaeta salat upama sedang salat parentah salat merangkap syarat rukun jeung pembatalanna kudu diketahui berarti rek ngelmuan budak rek ngalaksanakeun parentah Gusti Allah supaya mana supaya kasebut boga anak teh anu soleh sedeng anakmu soleh teh kumaha saur Rasul ida kana waladun solihan di mana keayaan budak teh soleh bager soleh teh mana alqaim bi hukukillah wa hukukil ibadi hukum hak Allah mana salatna puasana hak Allah tah upama ibadah dilaksanakeun hakul abdi ayeuna hukukil ibadah hak jeung jelema beres teu sengketa teu sangkut paut jeung jelema eta budak teh pokona teu aya geungeureuh teu aya cawadeun agama beres jeung jelema ibadah bari jeung hade soleh tadi sebutna ida kana waladun solihan terus
Hartos teh hartos. Ya tentang budak. Sangat. Ngan di dieu awas. Paribasalah eleh teuing ku cikiih. Sok aya bahasa jelema nu kitu. Ku anak eleh-eleh teuing, fakta nama eleh ku cikiih teh bener. Lebaran kajeung teu make urang mah asal budak pan bener. Tadi oge kahayangna sanajan teu keuna jeung aturan agama eleh urang kudu jadi anak. Mata paingan sallallahu rasul yati alan nasi zamanun bakal datang ka manusia zaman nudina eta zaman yakun khilaf rajul bakal terjadi ruksakna manusia bakal terjadi bahkan tepika nistana jelema teu ecreugna seseorang teh ala yadi zaujatihi pertama karena ulah pola tingkah nu jadi pamajikanana sedang kita pemajikan teh titipan amanat ti Allah ku kaur kaurang nu paeh poso meunangkeunana nu paeh poso namplokeun kanyaahna di alam dunia faktana di akhirat geuning kumaha bakal jadi musuh dakwah nu pangheulana ngeureus singkade sedang di akhirat layak ripul rajulul mar'ata wala ta'riful mar'atu rajula walaki kaya teu wawuh jeung pamajikanana pamajikan kaya teu wawuh jeung salakina dina pada naon hak jeung kewajiban anu teu tertunaikeun di alam duniana sabab pamajikan amanat teu dituraykeun ku urang ngadakwah di poe kiamat aya nu teu wawuh la ta'riful mar'atu rajula awewe nu pos teu wawuh deui ka salakina ningang teh salakina da sok ibadah salakina mah nyaho aturan salat sok migawe salat jadi canangan pisurgaeun ngan pamajikanana bangkawara nu akhirna cananganana neraka meme asup ana neraka pamajikan ngacung unjukkan konsultasi ka atawa ayeuna seolah-olah ka Gusti Allah ya Allah abdi kana neraka geus jadi ketetapan Gusti tapi panuhun Gusti pangmanggilkeun si anu bin anu nyebut salakina teh geus teu caroge abdi si anu bin anu mata yakin kos kadeungeun panggil geus kitu kumaha abdi lain teu ridho narima kepastian Gusti tapi abdi kana neraka ku sabladang teu benerna salat abdi tapi abdi sajeroning dipihukum ku salaki abdi can pernah abdi dididik cara sholat can pernah abdi dipantau bener teu ruku sujud abdi can pernah abdi dipapatahan pur fardu wudu nu ngajadikeun syarat sahna sholat abdi ku salaki abdi sehingga abdi teu keuna ibadah abdi maka ayeuna minta pertanggungjawaban kasih anu bin anu kitu nyebutna oge bangga teh tah katakan lebaran jadikan momentum penting yang urang di dunia bebarengan bari tamplok seluruh potensi urang kacintaan tamplok jeung sajabana kunaon di akhirat si anu nyebutna oge musuh padu nu pangheulana engkena oge tak supaya ulah terjadi kitu matak di dunia weyakna beberes silih islah minimal lebaran jadikeun momentum kesempatan urang silih hampura jeung pamajikan osok lebaran matak sekali-kali mah teu nanaon lalaki salat di imah pamajikan senang ngamakmum jeung anak itu beres salat teh bari mukena dipake keneh segruk teh pamajikan nyuksuh kana lahunan salaki akang bojo caroge abdi sajroning abdi dipihukum ku akang bisi abdi kurang ngesto kalau jadi caroge ulah kirang akang hampura ceuk awewe nyebuteun karong heap hate salaki bener cek lalakina eueuh derek sajeroning hukuman sekian tahun bisi hakul mar'ah ala jawab hak pamajikan lupa kewajiban jadi teu tertunaikeun ku dek ladangna keterbatasan kelalean jeung sajabana akang ulah kurang-kurang hampura paungku-ungku hareupeun anak hade pendidikan non formal dakwah persuasif da urang mah timbang minter pidatoan ngabak blaki mah kuring ge gampang bener gampang ngomong kieu mah ngalaksanakeun mah beuheung bawa jujur hese istilahna mah kebalikan deui matak
lebaran kamari manfaatkan atuh teu bisa sampai sekali sambil atuh setahun sekali mah lebaran dimarajeun lebaran salat sunat sajadah dipanggul dina tak diburuan keneh euy hampura dewek gerangan sakitu we ditemalan ku pamajikan bari ka korongkongan di dapur ngemeci kolomor dan lebokeun ini utur lebaran teh bari teu dikutang-kutang acan cek salakina diburuan tadi euy hampura dewek temalan teh di dapur ngan sanajan kitu ungkapna muga-muga sing cupar jaga di akhirat ulah jadi musuh dakwah ulah sing hujat amin ya Allah ya rabbal alamin sabalik teh ye cek tadi fakta sabab rasul mutlak bener mustahil bohong yakunu ala nasi zamanun bakal datang ka manusia zaman ditakbir ku ilmu ayana mudhari makna ayana istiqbal bakal baheula ayana geus ayana 15 abad hampir 14 abad lebih hampir 15 abad buat geus fakta buktikeun ku urang realitakeun coba jeung kenyataan ayana nu dibakalkeun ku rasul yakun yakti ala nasi zamanun bakal datang ka manusia zaman yakunu hilaku rajul terjadi ruksakna seseorang ruksakna jelema teh pertama syariat penyebabna ala jadi jaujatihi karena ulah-ulah nu jadi pamajikanana akibat tuntutan pamajikan nya kumaha ku sabab ulah pamajikan kumaha mul cilaka lalakina yu'irunahu bil fakri pertama eta awewe pamajikan mengolok-ngolokkeun ngawaweleh ngajejeleh ngera-ngera bil fakri dengan kekurangan anu jadi salaki dan kaharti keneh kudu bahasa Cipancur akang piraku urang rumah tangga geus sakieu taun gogobrok ngan kieu-kieu wae tah eta ngolok-ngolok kekurangan salaki teh aya anu kitu aya aya piraku akang hirup urang teh rumah tangga geus sakian taun tu budak geus gede komo lamun aya teh meureun hajangeun rek hayang eraeun jeung sajabana ciatu akang hirup teh piraku ngan kieu-kieu wae eta mengolok-ngolokkeun salaki pamajikan anu jadi salaki kitu bil fakri dengan kekurangan aya nu kitu mah aya timulna kumaha da salaki nu normal mah borora dituntut sanajan teu dituntut tetep boga rasa dituntut ngan apa daya tangan da sampai da kumaha atuh nu akhirna kumaha dituntut kitu diolok-olokkeun dengan kepakiran tadi nu akhirna manehna lepas kendali kos kuda diesotkeun ka dalina berangbang tunggul diparun jatang dirempak padu halal padu haram pentingna aing hasil tuntutan pamajikan bisa terayeuna hasil bisa dilaksanakeun nu akhirna nu tadi nama bororaah ayeuna sunat fardu nage katotolerkeun tapi kalat geus taramingonan da ambisi terus-terusan pikeun nyumponan tuntutan pamajikan cilaka teh usaha padu halal padu haram disorang cilaka aya nu kitu aya berarti saur rasul nu bakal datang teh fakta ayeuna yakunu hilaku rajul terjadi cilaka na seseorang teh akibat tiadi jaujatihi karena ulah-ulah pamajikanana nu mana ulah-ulah pamajikanana yu'irunahu bil fakri ngawaleh ngajejeleh kasalakina dengan kekurangan wa yukallifunahu malayatiku bahkan eta pamajikanana teu segan-segan menta kanu jadi salakina di luar kemampuan nu jadi salakina gaji kan ukur 100.000 sapoe ari menta mas 10 gram harga 707 juta saimang teh aya nu kitu aya denge tak awewe denge cek lalaki meuli asa ngeunah bener indih posnya meuli asa meunang keur waktu kieu make di lah aya kan gitu piraku akangan gitu wae hirup teh bicara batur aya nu kitu aya aya nitah usaha aya ayanya aya matak sim kuring mah lamun ngahadiran nu pernikahan kunaon nu sok ditah maca segatalek panganten lalaki dina poin-poin segatalek apabila saya meninggalkan 6 bulan berturut-turut cenah geunya segala itu teh maka dengan menyerahkan uang ibadah sekian maka
Kemah nu awewena oge kudu nama dibacakeun tale sabelum teu saletik awena ge loba ninggalkeun anu jadi salah. Itu benar. Cenah maca duanana geus nama. Balik deui. Ta eta an sok dicakali deui di dieu. Jadi loba di dieu sarua nya awe teh nu hereng-hereng ka salaki ieu tah aya usaha aya. Ari mingonan di dieu malam naon? Malam minggu aya awe di dieu lamun malam minggu ka salakina akangan kecicing wae. Orang kadut cik atuh mingonan patutan malam minggu mingonan aya begitu aya yakin ayanya aya itu aya alhamdulillah. Terus si salaki ka cicing wae kan cicing wae akang ngadukan kanyut teh kitu kae usaha cara batur aya kitu aya loba eta mah komo nya terus ngan faktana terus lamun balik mingonan malam minggu ka imah datang ka imah di dieu bojo urang-urang dieu sok aya nu tetelepek ka salaki akang ari dieu malam minggu guru urang nerangkeun naon coba abdi hoyong terang hasil akang mingonan aya kitu. Tapi lamun salaki balik usaha aya pamajikan urang nu tetelepek akang menang sabaraha usaha teh aya kitu aya. Oh bener sarua ting penyakit di dieu pinah ka ditu tinggal di ditu kalau maka dieu emakeun we ngan akur berarti tetelepek kitu mah loba. Terus deui lamun malam minggu mingonan balik ka imah tubuh nu apal dicaritakeun ku guru teh ari keur di madrasah mangarti ngan datang ka imah ditanya ku pamajikan lapang tepi hasil teu meunang ilmu tah balik malam minggu mingonan ka imah eueuh nu apal datang ka imah pamajikan aya nu jamotrot manyun kos kasto kuat ese muka pantok ayam balik mingonan malam minggu dauker mingonan kalah nyimpang di warung balik eueuh nu timu pamajikan jamotrot pedah teu bebeunangan mingonan malam minggu ayam. Tapi balik usaha salaki teu mawa duit aya pamajikan nu jamotrot aya manyun hirupna kuat ese muka pantok aya. Aduh, akur di wae gitu nya. Ini nyaritakeun nu akur mah alhamdulillah moal jadi masalah berarti ari nyaritakeun nu akur lamun nyaritakeun nu teu akur sok jadi masalah. Ari ge mah akur berarti di dieu ge loba balik ngaji balik mingonan mah tetelepek hasil ilmu tapi balik usaha mah tetelepek hasil ilmu. Terus bapak-bapak lamun balik mingonan aya nu timu sok dibejakeun dibikeun ka pamajikan tara ibu ekanya ka ibu na balik malam minggu bapak sok ngahaja ta ibuna biar teh geuning mingonan guru urang sadayana nerangkeun tentang fardu wudu anu genep tentang rukun salat anu 17 ditelep dicaritakeun kan jadi pamajikan 17-anana aya anu kitu aya ibu. Aduh cenah nah kita mah aya si ibu nu itu banyak kasalaki teh kapilaan punya terlanjur sayang ku eueuh ge aya cenah nutupan kawirang salaki alhamdulillah dari fakta mah malam minggu boro-boro jang mamatahan pamajikan da urangna ge teu tim ngan dina ayana nu timu osok dipapatahkeun ka pamajikan tara dibikeun deui talada ngaji teh 17 geuning euy rukun salat teh dikeun ka pamajikan. Terus deui lamun usaha menang duit di pausahaan balik ka imah aya jelema di dieu nu teu dibikeun kabeh ka pamajikan aya. Tarik ieu aya. Gaji menang duit 100.000 cerot ka pamajikan mah 70.000 30 lepek kana kopeah aya. Aya di wae. Sadenganan Pak disumputkeun di mana wae nak lak-lak ka naga sugan kanyahoan pamajikan mah ngameu kana duit mah lambat tahun kanyahoan awas sok aya nu kitu teh cenah aya lelepkeun kana kopeah sawareh bikeun ka pamajikan aya nu kitu yakin aya naon teh pangna kitu guneman lalaki teh dewek mah euy lain kurang naon lamun geus asup ka dapur kabeh hese deui nalika peluk kitu nah laras setepa laras oh berarti sakali deui lain rek nelaan lalaki lain rek pangeunangkeun pamegat berarti lamun aya lalaki ladang usaha teu dibikeun ka pamajikan kabeh dilelepkeun sawareh kana kopeah
da tadi teh bahasana hese geus kajero berarti teu salah-salah teuing lalaki ibuna kurang pangerti lamun kitu mah rokok kali sabatang deui geus ngagoler sabungkus kopi tinggal hiji deui geus siap deui saruntuy dibikeun grebek ke kabeh cek lalaki teh bener. Aduh, ada cenderung ngaji lalaki ke ada condong ke lalaki. Sudah memang gitu faktana. Pan ibu mah di madu embung, boga salaki lamun dicanung embung. Ari manehna teu mikir-mikir, servis ka salaki teu diperhitungkeun wajar. Bener. Sabab penyakit laki broken home keteh teu betah di imah. Kelayaban we ka dituna, tapi servisna sing hade. Alikane. Jadi seolah-olah kembalikan ieu kesadaran orang tentang ilmu jeung urusan dunia. Awas. Nu padahal tadi teh dunia Allah geus ngatur. Aya canangna. Dek jatah orang dipaksakan oge dengan jalan nu ditempuh sesuai jeung aturan Allah nu akhirna dipaksakan luar jalur Allah sanajan dina hasilna ge dunya eta dunya panyungkun di Allah nya nu mana atuh nu kawaris dunya dauh Allah ku anjeun walaqad katabna fil zabur min ba'di dzikri yakti teman-teman tertulis geus ditetepkeun pijabur dina jabur mimba didikrin bahkan satayana telahna jabur dalam kitab-kitab samawi kitab-kitab Allah di dinya geus ditetapkeun annal ardo sesungguhna bumi yarisuha ibadiyas solihun pewaris ahli warisna annal ardo jagat dinisbatkeun dunya pewarisna teh abdi Allah anu sol berarti urang hayang boga kami milik dunia usahakeun hirup sing bener dunia anu dipikar ridho ku Allah sedang eta nu hese ridona Gusti hirup hayang nu paling hese ridona Gusti sabalikna pangeunahna hirup jelema lamun hirup geus aya dina ridona Gusti Allah. Contoh, sholat dipigawe, Ramadan puasa, bunga haji, ketika umrohna dilaksanakan, tapi hirup teu aya ridho Allah moal bisa ka surga na Allah. Sanajan sholat puasa zakat dilaksanakan, tapi hirup teu aya ridho Allah, maka moal bisa cicing na surga na Allah. Sanajan ibadah teu loba, tapi Allah ridho, insya Allah bakal asup jeung cicing dina rahmat Allah bisa nicingan surga na Gusti. Leres. Surga mahal lamun dinilaikeun moal katilai beulina kurang ku rahmat Allah ku ridona Gusti Allah pasaran sawah di dia sapatok 10 juta upama awas 10 juta teu bisa 10 juta mah teu meunang sawah sapatok tapi lu boga sawah hati listrik siap besar 10 juta mah tuh bisa menang sawah sapatok. Terus upama contoh nganu boga sawah ridho teu nanaon lah 5 juta oge hek wae jadi teu jadi surga mahal rek ditebus ku amal ibadah jeung sajabana memang moal ketebus cek kitu kieu tapi Allah ridho sanajan saeutik ibadah urang tapi Allah ridho teu nanaon cicing dina surgana Gusti sabua ayeuna 10 juta sapatok nganu bogana ditawaran duit 10 juta dewek rada keheul ka si eta teh moal mau dijual ka si eta mah bisa mah eta sawah dipilih digoleran 10 juta 20 juta sugan moal kapiheulan hewa dewek ka si eta teh nah hatena teu dipikeun teu bisa kapimilih terus pametak urang ya Allah moga-moga tadi riungan nu malegesingkeuna aya dina ridhona Gusti Allah sanajan ibadah teu loba moga-moga ari kena kana ridhona Allah jaga kenging rahmatna Gusti Allah amin ya Allah ya rabbal alamin.
kembali karena pokok seolah-olah ulah tebih teuing dina walimatul khitan pepeling ieu dina ngaji nu mana tadi teh sadarkeun heula kana ngaji diri urang terus deui ayeuna sok arahkeun para putra putri urang di dieu mah pasantrenna aya coba rek naon deui urang teh nya waris dunya teu aneh nu bodoh ge bisaeun ceuk paribasana terus dari bororaah nu berakal karena dunia mah satok ge teu oleh mampu jeung bisaeun nu kese mah waris ilmu beres tametakan sakaya disimkuring ngadorong seolah mere motivasi jeung dorongan secara fakta memang tuntutan kebutuhan bari diwajibkeun ku Allah ngaji bayahna terus di ayeuna sahibil walimah nu model kieu korbankeun ampir cek paribasana seluruh ayeuna potensina wujud anu ageng nu model kieu ngamumule putra saolah-olah hayang doa ti warga sadarayana hayang doa ti para alimil ulama bari direalitakeun fakta dilaksanakeun sesuai tatanan aturan agama hayang gaduh kurang kalih teh anu soleh betak muga-muga sing dikobul ieu putra soibul walimah nu dihitanan muga-muga sing janten hamba Allah anu soleh amin ngan awas ngan hayang disolehan ku anak hayang digenahkeun ku anak ari urang geus bisa nyieun soleh can ka indung urang geus soleh can ka bapak urang kitu ehel anak ya fakta ya ngaji simkuring ngajak ngaji fakta lah laanan nu mana geuning sakedap deui Idul Adha sok aya aturan syariat make aya kurban leres eta kurban geus ngabudaya memang tuntutan agama yang urang sadayana tapi lain sebatas ritual motong domba nu pendapatna engke jadi tutumpakan di akhirat memang ngan lain sebatas eta kaji hikmah dari pelaksanaan kurban eta nu mana jadikeun introspeksi jadikeun ibroh takbiran kana diri sabab dirinya teh syarat pinuh jeung pituah pitutur ka urang demi ayeuna mensolehkeun anak urang demi ngarasakeun rungkang ngahirup urang nu mana ulang aja sebab katali waktu geus kadaluarsa ayeuna geus 11:30 ieu moal naon ieu rada dileuwihan ridho agok ieu heueunan nu mana dina kurban geuning riwayat geus pada apal Nabi Ibrahim diuji ku Allah tepikeun ka diparentahkeun mencit Kangjeng Nabi Ismail ya tabaruk sabab khitan termasuk syariat Kangjeng Nabi Ibrahim disalin jadi syariat Kangjeng Rasul bahkan pelaksanaan kurban gitu kene awalna Nabi Ibrahim juga ayeuna dilaksanakeun deui dina syariat Kangjeng Rasul nu mana dina pelaksanaan kurban geuning ya bunaya wahai anak king anak ama saur Nabi Ibrahim ini arofil manam ama teh ngimpen ani adbahuka ama teh mencit hidup kasep pandur malah daro coba pangemutankeun kumaha teh menurut hidup pendapat hidup ama ngimpi mencit hidup bijakna Kangjeng Nabi Ibrahim tementang-mentang seorang orang tua jadi kepala rumah tangga tapi orang makan gitu seperti punya hak petok lamun orang jadi kolot mung narima aspirasi mung narima masukan keputusan terakhir hak petok semata-mata dipegang ku orang seorang suami pemajikan mah geus teu pati didenge masukan anak pon bila lagi melisigan menang urang kadang urang mah kitu padahal Nabi Ibrahim nyontohan coba kasep anak king anak ama ngimpi mencit hidup pangemutankeun menurut pendapat hidup ka eta teh kumaha dasar budak soleh Kangjeng Nabi Ismail
tawalehe geuning ama yakin ama teh nabi ama teh rasul moal mungkin impian datang di setan sabab ama nabi ama rasul pasti eta impian datang di Allah mangga ama laksanakeun satajiduni insyaallah abdi bakal turut bakal ayeuna ngalak bakal ngawaro cek bari basana gitu nya nu akhirna cerita singkat berangkat kamina Nabi Ibrahim bari mawa peralatan gitunya rek mencit Kangjeng Nabi Ismail di Mina santosna siap-siap rek mencit kumaha pokna Kangjeng Nabi Ismail saur Nabi Ismail ya abadi ama mun basa urang kama ya abadi ama bapak abdi satu acan abdi dipencit nahawi di ama abdi lamun wasiat heula pesan terakhir ka ama aik pesan naon kasep pun bahasa urang kama ya abadi usika bi asya ama abdi rek wasiat ka ama tentang sesuatu aya perkara aya sababaraha perkara cek bahasa urang kama satu acan abdi dipotong ama abdi bade wasiat ka ama kumaha ama widi mangga kasep hidup sok saur Kangjeng Nabi Ismail mangga lenyepan kana emutan urang solehna Nabi Ismail kanu jadi kolot model gitu ya baliknya ulah urang teh nyuduh anak kudu soleh ka urang geus bisa soleh can cara Nabi Ismail kanu jadi bapak Nabi Ibrahim mangga emutan naon kasep pamenta terakhir hidup teh saur Nabi Ismail ya abati usika bi asya abdi wasiat ka ama nu pertama antur bato yadi memeh dipencit hayang diborogod heula ama panangan abdi pamenta teh nah nya make hayang diborogod kaelan toroba supaya abdi ulah ngadu lamun abdi ngadu paodi ka maka abdi milaraan meureun ka ama sedang budak teu meunang milaraan kanu jadi kolot faktana urang loba milaraan teu ka kolot Masya Allah solehna Nabi Ismail rek dipencit bari sadar dibere pendapat lamun anak urang jang ama teh ngimpi Allah mereka mencit hidup tak kumaha ama da ama teh nabi ama teh rasul piraku ama unjukkeun atuh tong tulus gitu anak urang mah kitu teu kitu kadang mabur bener tapi solehna Nabi Ismail siap ngan aya pamenta wasiat pertama antur bato yadi abdi panuhun hoyong diborogod panangan abdi Thailand coroba supaya abdi ulah ngadug sabab lamun abdi ngadug engke milaraan ka ama pan teu meunang meureun ama milaraan ka janten sepuh teh eta Nabi Ibrahim tibang ukur narik napas naon sababna secara manusiawi teu tega ka anak tapi ieu perintah Allah matakan urang mah kadar melangannya ngaluarkeun zakat nah coba teu sabaraha persen boa nya neteskeun darahna nah teu sabaraha boa demi perintah Allah Nabi Ibrahim diuji anak si mata wayang nu dipikahayang nu dipicangcam ti ngongora kene bahkan tepikeun ka ti ngongora teu gaduh putra wae kapakakolot kakarat boga bari boga anak kasep dikayung yunun ayeuna dititah dipeuntit oleh patuh kana parentah Gusti elehnya ngan eta budak Nabi Ismail tepi ka ama ayang diborogod heula abdi teh suka abdi ulah ngadug lamun abdi ngadug berenang milaraan ka ama pan teu meunang milaraan sepuh teh ama nya kasep da ama lamang memang mawa urang borogod we diborogod Nabi Ismail nu kadua ama saur ayeuna Nabi Ismail pamenta abdi wasiat abdi ka ama nu kadua antaj'ala wajhi alal ardi ama abdi panuhun santosna diborogod abdi teh rek dipencit abdi aya panuhun ka ama nu kadua antaj'ala wajhi alal ardi hayang dijieun beungeut abdi teh hayang bari nangkub kana taneuh hayang bari nangkub ceuk sunahna mah kitu abdi dipencit teh hayang bari nangkub nya naon kasep make hayang bari nangkub kaela tanduro supaya ama ulah ningali ila wajhi kana larai abdi
sabab lamun ama ningali kana lalai abdi abdi yakin ama teh deudeuh ama teh nyaah ka abdi tapi ieu parentah Allah kaila tanduro supaya ama ulah ningali ila waji kana lalai abdi sabab lamun ama ningali kana lalai abdi patarhamani engke jorojoy we nyaah ama ka abdi nu akhirna parentah Allah terlalaikeun parentah Allah nu akhirna teu dilaksanakeun matak abdi panuhun nomor kadua dipencit teh hayang bari nangkuban ama soleh teh Nabi Ismail muga-muga tabaruk kasolehan eta sing nepa kasolehna putra Saibil Walimah amin umum ka para putra urang amin dua pamentana dina kurban aji tak kurban teh hikmah nu katilu pamenta Kangjeng Nabi Ismail memeh dipencit kurban nomor katilu waktif ani siabaka ama wayahna leledkeun heula eta acuk ama memeh mencit abdi sabada di borogon abdi bari nangkub terus leledkeun heula nya ama eta acuk ama teh naon kaila yataltalahu supaya ulah ucat acet mana dami getih abdi supaya ulah ucat acet eta getih abdi lamun getih abdi ucat acet kana acuk ama pataro umi engke ningali umi ningali emak di bumi da emak mah hadir ningali umi engke dina acuk ama aya getihan ayeuna abdi dina acuk ayeuna ama nu akhirna nanggalkeun ka ayeuna ka umi jaba ayeuna kana acuk ama nu getih abdi panah koso adri maka bakal kurang-kurangan ganja payan kusu adri gitu maka kurang keganjaran abdi coba terus wataro umi ke umi ningali kana eta darah patah jan ke umi bakal sedih panteu kenging nyeun sedih nu jadi inung masya Allah ari urang kumaha buruk usaha bebeja kanu jadi inung permasalahan bebeja kanu jadi inung tiba ukur ngaheugeul ega beheungkeun ye pinung teh sedih da nyaah ka anak bener itu bari poek we lah banyak urang coba ebutan tak urang teh hayang boga anak soleh gitu balik ka urang dicaritakeun ieu masalah urang geus bisa kanu jadi inung urang nu geus aya pek matak mulai mutus aya nu kos teu aya kumaha hadena yeun geunah hatena tilu tah nomor kaopat pamenta Kangjeng Nabi Ismail sateu acan dipencit teh kumaha ama abdi aya panuhun nu kaopatna ayus kida saprotaka wayahna ama asah heula eta peso ama sekutkeun heula ama pesona nu rek mencit abdi teh jeung terus deui wasro imroroha ala halqi nalika nalikna ngagereserkeun teh sing cepetnya ama saur Kangjeng Nabi Ismail wayahna ama pesona sing seukeut wasro jeung sing kenceng imroroha narikna ngeselkeunana eta peso ala halqi engkin kana genggerong abdi naon sababna liyakuna ahwana supaya rada ringan ama nya saat dipencit ku bedog-bedog kamernya gesel-gesel ai kitu mah tarik seret mun kitu supaya liyakuna ahwana supaya ada posisi mencit eta teh rada ringan fa innal mauta syadidun pan ama maut teh ripuh geuningan saur Nabi Ismail Nabi Ibrahim tibang ukur bisa ngarenghap bari ramas basnya insyaallah kasih coba terus deui naon deui pamenta hidup teh teras ama santos abdi dipencit eta antadahaba bikomisi ila umi ama weyahna datang canak angwan abdi pasihkeun ka emak tadkirotan mini carioskeun ka emak kenang-kenangan kitu ti abdi kasih ti hajar carioskeun ama tadkirotan mini kenang-kenangan kitu ti abdi sabab abdi teh can bisa mulang tarima kanu jadi sepuh bahkan emak teh teu kantos cumang carios heula kaburu mangkat ka dieu kamina ayeuna dipencit terus si abdi teh can bisa nyugemakeun kolot
nanaon atuh dilanti raksukan ieu weyahna ama angkat wih canak aksukan abdi ieu pasihkeun ka umi carioskeun tadkirotan mini kenang-kenangan ngan ukur bisa sakieu kitu ti abdi balik urang geus bisa jeung cindra mata kenang-kenangan ngabungahkeun kana jadi inung bapa urang. Masya Allah eta budak soleh mata tonggak hayang disolehan anak paktana urang can bisa soleh ka kolot urang terus deui ama wasalim jeung salam gitulah hanya ka umi wakul jeung ngucapkeun ku ama ka laha ka umi isbiri ala amrillah carioskeun ama ulah henteu ti abdi ka umi itu sing sobar narima parentah Gusti Allah. Eta Kangjeng Nabi Ismail kasolehan nu model gitu di dieu alap deui hikmah jak urang kaji pemahaman nu leuwih luas jang mana jang loba pikeun ayeuna nyadarkeun diri urang nu mana tadi hayang diborogod ulah milaraan hayang ditanggungkeun bisi hukum kahalangan kunyaah terus tepikeun ka hayang supaya dileledkeun pakaian sabab bisi udat acet ngariweuhkeun kanu jadi kolot bahkan minimal ngajadikeun sedih kanu jadi kolot. Coba kembalikan ka urang paingan ayat-ayat Allah dijajarkeun tentang posisi ka Allah sinareun ka inung bapa. Dauh Allah a'udzu billahi minasyaitonir rajim wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana. Ibadah pek anjeun ka Allah wa la tusyrik bi syai'a jeung jangan sekali-kali menyekutukan Allah wa ayana wa bil walidaini ihsana jeung ka inung bapa weyahna sing bisa ihsan. Nakbirna Allah ku ihsan. Coba sedenganan dina agama aya iman aya Islam aya ihsan. Naon ihsan teh anta budallah ka annaka taroh ibadah ka Allah kos urang teh saperti ningali ka Gusti eta ihsan. Jadi lamun ibadah ka Allah teh kudu cara urang ningali ka Gusti Allah. Pak ilam takun tarohu lamun anjeun teu ningali ka Allah cara urang tetep kudu boga rasa yen Allah meningali ka anjeun pan gitu kunaon Allah ibadah anjeun ka Allah jeung jangan sekali-kali ayeuna ngamusyrikeun Allah wa bil walidaini ihsana kunaon Allah nakbir kulapan ihsan berarti dalam artian urang nyieun kahadean ka ayeuna indung bapa baik kerdohir aya heg mulai hormat ku urang inung bapa baras sanajan cek batur eueuh nanaonna tapi nisbat urang jadi anakna didinya ayana barokah didina ayana laknat sing kade eta inung bapa perlakukeun terhormat eta inung bapa urang tapi ka Allah ngawanti-wanti ngareneng-reneng ayat sinaran ayeuna pelakuan ka Gusti Allah jeung ka inung bapa tapi ka nakbirna kulapan ihsan dalam artian keur hirup pek hormat mumule nalika geus maot oge tetep mumule otak sok aya jelema ditinggalan harta dak disidakohkeun ninggalan kolot kebon awi aya madrasah butuheun dak dijariahkeun ka madrasah sing dugi cara ka kolot ka sepuh cara ninggalanana aya kitu lin hade tah wabil walidaini ihsana. Nu kadua pemahaman ihsan berarti rek berhareupeun aya kolotna hormat berlaku baik sanajan jauh jeung kolot mah aya di mana wae sok perlakukeun baik eta kolot. Nu kaduana boga rasa kos nu dipantau ku kolot. Kumaha lamun urang hirup kolot aya kene urang migawe maksiat migawe doraka jauh aturan Allah jeung jelema loba teu aya sodekah kolot milu ringrang milu risi hana calaka data sawala parimasa kolot milu ringrang keur aya
kolot geus maot oge tetep kudu rasa ihsan teh tadi kudu kaya keur aya perlaku perilaku urang bahkan kudu leuwih tarapti leuwih hati-hati lamun hirup geus maot rek migawe maksiat aturan nu kang nongong ti Allah kudu leuwih paur naon sababna sabab lain sakadar urang dampakna tanggung jawab pelakuna dampakna bakal ngempet ka holot urang nu aya di alam barzah. Terus prihatin tamatak wabil walidain ihsanan rek hareupeun rek keur eueuh rek geus maot rek keur aya keneh perlakukeun baik eta orang tua di dinya disebutkeun anak anu soleh. Mudakat ayeuna anu terakhir seolah-olah ye sohibil hajat tujuan mulia rek ngetak kurang kali anu soleh tu tadi teh al-qaim dia kukilah wa kukil ibadi mana terutama aturan ibadah sabab tadi ge digariskeun muru auladakum bisolah parentah ku anjeun anak anjeun salat nikah ibadah jeung sajabana kembali we ka urang tapakna da urang can bisa soleh anak hese rek solehna terus pan gitu pan tepat lamun ulama guru-guru urang manusia nu disebut ulama teh di atas rata-rata apikna jeung sajabana eta ulama tepat ka muridna sanajan ilmu teu mapak cara anjeunna tapi ku sawab ayeuna kaapikanana tepat matak manfaat ilmuna gitu. Dan nu ayeuna mah ulamana mana manusia lain di atas rata-rata manusia standar bahkan rata bahkan kadang manusia di bawah rata-rata nu disebut ulama bener kumaha di bawah rata-rata teu saeutik figur ulama upama tapi kalah nyen kambing hitamkeun hukum agama dipakai kepentingan pribadi jeung sajabana ketika bisa dibeli eta ulama diperalat ku rejim jeung sajabana berarti eta manusia sanajan dokir kesebut ulama tapi manusia bukan di atas rata-rata bahkan di bawah rata timbul mana sanajan fatwa ngagorolang jeung sajabana hese rek aya asar tapatna contoh lamun kiai capetang nyarita padahal eta kiai manusia di atas rata-rata kiai baheula mah teu bareseun ngomong tapi ngawaro omonganna diturun sunnah wal jamaah turuk perjalanan ayeuna guru-guru urang anu ayeuna dibawa ku guru-guru urang di dieu titip sim kuring naon sababna sabab ulah ketika rantai salasil gunayan rantai urang ulah ketika pegat sabab naon nu dibutuhkeun teh tadi da geuning ibadah manu dipigawe ge kadang mah jauh jeung aturanana sugan we rantai jeung solihin mah ke urang kenging syafaat marantena amin ya Allah ya rabbal alamin. Nu terakhir doa moga-moga ya Allah sifatna sahibil wali mamang solih di dieu nu parantos korbankeun harta-harti kana emutan bari ayeuna lain saalit kenging tunjangan dorongan ti para wargi ti tatangi jeung sajabana wujud riungan nu saki ageungna nu tujuanana tah ayeuna tasyakur bi nikmat syukuran ka Allah oge ayeuna ngamumule nu janten putrana saolah-olah ikhtiar hayang ayeuna ngadauhan murang kalih anu soleh muga cita-cita mantana dikabul ku Allah amin. Putra nu diwalimah anu dihitanan sing dikarsakeun ku Allah janten hamba Allah anu berilmi hamba Allah anu solih amin ya Allah ya rabbal alamin. Khusus ayeuna nu dilimahkeun luar nu dilimahkeun nu dewasa nu tacan dewasa umum para putra putri urang sadayana muga dijarenkeun hamba Allah anu solih amin ya Allah ya rabbal alamin. Nu terakhir saolah-olah sim kuring muga-muga doa riungan urang para hadirin sadayana saolah-olah dina kaayaan anu model kieu sabenerna mah bari ayeuna cuaca nu model kieu urang tapi dianggo riungan nu model kieu ya Allah muga-muga budak tunuh jengkel jeung sajabina sing aya catatan anu tantu pertama jadi kiparat kana dosa urang amin
jadi amal kahadean atuh sasieun sabeuneureun sing jadi ilmu cek tadi ari ilmu mah teu kurang-kurang di dieu oge percaya seolah-olah ngan muga-muga sing jadi pencerahan lehelaanan ari jadi ilmu mah dari dieu ge tagalna ilmu tadi cek protokol gini sing jadi pencerahan lehelaanan gitunya muga-muga ya Allah sakali deui urang samungkurna dina ieu riungan muga-muga dosa dihampura dituliskeun kahadean kalayan muga-muga sing ayeuna jadi kamanfaatan dunya kamanfaatan akhirat panginten salah kadar sakitu bobo sapanon sakelang sapakan tutus langkung kepang halang timbang tarajung ayati hadirin sadayana wallahu yahdi ila siratil mustaqim wa ila jannatin naim akhirul kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.